Bismillahirrahmanirrahim. Penjelasan anu memang kiwari nuju viral nyaeta bab tentang poligami, ngawayuh, oge bab zina anu ayeuna tos aya kitab undang-undang hukum pidana anu anyar tahun 2002 genep. Eta teh undang-undang nomor 1 tahun 2023 tapi disahkeun dina tanggal 2 Januari tahun 2020 genep. Jadi berlaku di sejak diberlakukeun. Tah ayeuna urang menyoroti heula, nganilai heula kumaha ari hukum poligami, ari hukum ngawayuh gitu. Nah, para nabi, para rasul hampir sadayana ngawayuh. Contohna dina Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in hibtum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma tabalakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba'a fa in hibtum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum dzalika adna alla ta'ulu. Lamun aranjeun hariwang sin ngalanggar, lamun nikah ka anak yatim bisi aya harta anak yatim anu kaanggo, maka nikah istri-istri anu lain anak yatim rek 2, rek 3, rek 4. Tapi lamun aranjeun hariwang sok sin teu adil, teu kaurus, maka cukup nikah teh hiji we atawa ka hamba sahaya supaya aranjeun jadi tidak berbuat dosa. Jadi persoalan ngawayuh tanapi poligami mah itu sah hukumna, boleh, halal. Jeung sakumaha nu aya dina undang-undang pernikahan, undang-undang perkawinan dina tahun 1873. Yen ari pernikahan mah disebut sah teh sah numutkeun agama. Ari sah numutkeun agama teh aya panganten lalakina, panganten awewe tuluy diwalian, aya ijab qabul, sah. Sok sanajan can tercatat di kantor urusan agama, eta sah kitu nya. Nya salajengna bisa dicatat di kantor urusan agama gitu. Tah nu disebut istilah nikah siri atanapi poligami siri di mana pernikahan teu acan dicatat di negara, teu acan dicatat di kantor urusan agama. Sah Allah ridho gitu ya. Tah lamun hoyong dicatat di negara maka perluna laporan ka negara nyaeta ka kantor urusan agama. Jadi teu kedah ngarasa ragu lamun pernikahan tidak dicatat di kantor urusan agama, tapi persyaratan dicukup. Aya panganten lalaki, panganten awewe, aya wali, tuluy ijab qabul, tuluy aya 2 saksi gitu. Nya salajengna poligami oge kitu, tah kitu. Poligami oge sah seperti kitu. Nah salajengna ayeuna diatur ku undang-undang pernikahan syarat poligami anu disahkeun ku nagara gitu. Nu disahkeun ku nagara mah nyaeta kudu aya izin tinu jadi istri anu gaduhan surat nikah, jeung kudu aya izin ti pengadilan agama
nyatang tu wae ieu teh teu gampang nya. Hiji jalma hoyong ngawayu hoyong izin tinu jadi istri anu ngabogaan surat nikah tangtu hese we lah jiga nama duka 1 juta hiji gitu 1000 hiji ge nu diizinan gitu nya kitu deui. Kadua pengadilan agama bakal mengizinan soteh lamun istri anu tos ngabogaan surat nikah mere izin aya sidang isbat gitu. Ari numutkeun aturan agama mah teu aya izin ti istri anu ngagaduhan surat nikah jeung teu aya sidang isbat oge tetep we sah numutkeun agama. Jadi Allah mah bendu. Nah salajengna kiwari nagara ngaluarkeun kitab undang-undang hukum pidana. Ari hukum pidana teh artina mun aya pelanggaran dihukum gitu. Contona lamun aya jalma anu ngalakukeun poligami gitu nah dihukumna teh 4 tahun pikeun jalma anu teu ngabobodo kanu ngora teh da memang abdi ieu upamana gaduh istri itunya teu ngabobodo tapi waktu nikahna teh teu bebeja ka KUA. Nah dihukum 4 tahun gitu. Lamun ngabobodo upamana ngawayu padahal boga istri tapi ngabobodo ngaku teu boga istri dihukum 6 tahun gitu. Tapi delikna delik pengajuan. Lamun ku istri anu ngagaduhan surat nikah dilaporkeun. Amun teu dilaporkeun mah teu aya hakna nagara ngahukum. Lamun dilaporkeun ku istri anu ngabogaan surat nikah gitu. Tah salajengna ieu masalah we kana zina. Kan ari zina mamun dina agama Islam azaniatu wazani fajlidu kulla wahidi minhuma mi'ata jaldah. Boh lalaki boh awewe ngalakukeun zina berat hukumanana dina agama Islam ku Allah teh. Lamun anu goer muhson dihukumna 100 kali dipecut. Goer muhson teh bangsa bujang parawan eta goer muhson. Tapi lamun anu muhson ieu lalaki teh ya awewe teh pernah nikah atawa keur boga pamajikan atau keur boga salaki terus salingkuh. Tadina hukum Islam ieu mah dirajam, dibaledog hukumna teh dugi ka maot. Bakat ku maksudna mah zina mah perkara berat dina hukum Islam. Tapi ayeuna di urang aya KUHP anu anyar kitab Undang-Undang Hukum Pidana baru tahun 2026. Jalma anu ngalakukeun zina itunya teu dihukum, teu dipersoalkeun gitu. Jeung teu aya hakna masyarakat pikeun ngahukum. Jeung teu aya hakna masyarakat pikeun ngalaporkeun. Boh ormas gitu. Teu aya hakna polisi menangkap gitu. Kajaba lamun aya pihak anu ngarasa dirugikeun ngalaporkeun. Misal anu ngalakukeun zina teh pamajikan dilaporkeun ku salakina. Atawa anu ngalakukeun zinana teh salakina diadukeun dilaporkeun ku pamajikanana kakara dihukum. Hukumna 1 tahun bisa eutik jeung bisa dicabut deui. Lamun teh mah eta perkara dicabut deui wios salaki abdi teh tong dihukum bebas. Atau cek salakina teh wios pamajikan abdi tong dihukum.
kadang-kadang ku salakina didagangkeun teu boga duit, dagangkeun pamajikan disewakeun, itu diojegkeun. Tah nungutkeun hukum ayeuna boleh. Itunya. Jadi ai salaki teu ngagugat mah bae. Ari pamajikan teu ngalaporkeun mah bae. Jadi lamun bae salaki abdi zina oge moal dihukum. Bae pamajikan abdi zina oge moal dihukum. Tah ayeuna teh disahkeun undang-undang ieu teh matak saha nu ngasahkeunana DPR jeung presiden. Pan DPR teh sakitu lobana nya. Mun DPR teh kan sidang DPR teh mencapai 1000 na pan. Ya. Jadi ieu otak jalma 1000 teh dugi ka kieu ayeuna ieu nya. Tuluy anu ngasahkeunana undang-undangna dijieun ku Dewan Perwakilan Rakyat, disahkeunana ku presiden. Ya. Jadi ku aturan kieu mah undang-undang kieu mah ieu teh membuka jalan ka jalma-jalma anu rek zina ya. Jadi tenang da moal dihukum kitu aja. Kitu pamajikan lamun teh mah dicari kitu ngalaporkeun. Jeung kadang-kadang zina pasti serumputan pamajikan ge. Teu apal pamajikan salingkuh nu penting mah salaki teh ngalaporkeun. Bahkan kiwari mah pan loba pisan lalaki teh anu nyewakeun ngojegkeun pamajikan kitunya kulantaran hoream usaha gitu. Tah kitunya anu ayeuna nuju viralnya ieu teh kumaha ieu pertindakan berikutna sangkan ieu nagara teh masyarakat teh ulah dugikeun ka ku Allah dimurkai itunya. Nya sakitu alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.